wawan kajungjungan tehunggula Allah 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 ngada kedina Quran dina surat kafi di ujungnya dawan Allah in zina amanu waminlihati wa kan nalahum firsi nuzulah Masya Allahsnya najal-majal manu arariman kalau karoul iman karena segala anu wajib diimani ge gitu tulu weh ngalakonan warna-warni amalsholeh termasuk amalsholeh tehingkiga manapangjian amalsholeh teh. ya pangdehaden na, amalsholeh naun jenah jaminan Allah kana lahum jannatul firdausi nuzula ku Allah bakal di tempatkan dina surga firdaus moga-moga orang sing ditempatkan dina surga firdaus nah khalidina fiha la yabghuna anha hiwala di mana geus asup surgafirauss guys muah ayaang digati Nasa ngoal ah itu mesimpang Benggarbenghar Nasa dunya Imah urang istana Anupang istimewa naza dunya di mana bus kas surgafir das ala tegan ah, te aya naon-naon nana keindahan dunya teh uh naon-naun nana nao, keindahan surga mahnu pang rendah-rendh na Ogede mala ainun raat Sakabeh paningali jelemak nepi kaoe kiamah muaal aya anu pernah bisa ningali karena indahna surga wala udunun samiat Sakabeh pangdenge jelemah gan ngedengek ke tentang keindahan itu ini di dunia nepi poe kiamah barang bus ka surga ah lain kebehanan oke okay. lain malainu pernah ngedengek dengek acan ya eh? wala khotoro ala kalbi Bashar malah senaskabeh ahli bumi nepiek kiamah mual aya nu bisa ngabayang bayangken acan tentang keindahan surga sigah kumahnya Ari surga damel bisa dibayang kena Oge okay. sabab ges luar tina bayangan batas bayangan punya luar tina batas bayangan kemampuhan jelemak nepi kapek kia ama sa jenius jenius nah gitu kan ahli gambar nah, nyon keindahan bangunan Oh nyon keindahan nah, itu tukang lukis denganon keindahan itu ga amormah bisa sok bayangmah bisa ibu TK surga ah lain sih orang TKhan lagi Oh, ternyata alam surga mah keindahan surga mah sudah melampaui batas jangkauan kemampuan pandangan pendengaran bahkan bayangan sakabeh manusia. Allah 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 Allah. Kabita dasa etik syaratna teh ngan dua. Nah, dua teh hiji iman, dua prak amal soleh. hijji iman dua pramahsholeh tong lo bacing congo ba lain gitu prakainya gera wiridken bari lempang karena na motor Dina beca na mobil tuh diimah bari masa kainya hu biwir teh ngocomang naon ce ngocomang bi teh

amal hati amal hati amal badan amal badan gitu tuh amal bibir amal bibir gitu nah gitu